Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, wabil khusus Syekhuna al-mukarram Roy Syuriah MWCNU Kecamatan Jamanis, kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan Allah dimuliakeun. Syekhuna al-mukarram Ketua PCNU Kabupaten Tasikmalaya kali jajaran hormatun pribados, aparatur pemerintahan ti atasan dugi kabawahan anu rawuh hadir, mudah-mudahan Allah dimuliakeun. Hadirin wal hadirat, da biasa Bu ari acara kieu mah sok aya dua, aya hadirin aya hadirat. Pami hadirin mah hadirna in dilebet, hadirin hadirna di jero, tunu noong tina janela eta mah hadirin hadirna dilebet. Pami hadirat mah hadirna out di luar, tak ibu-ibu anu nuju nampi vitamin H eta teh hadirat. Mohon matahari sae kana tulang ngandung vitamin D sebelum jam 9. Pami jam 11 kieu mah ngandung vitamin H hideung kana tulang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di Alexandria itu kota terbesar kedua setelah Kairo di Mesir. Pamiti pada imut mah ke Alexandria teh belok kiri. Di Alexandria itu ada museum besar, perpustakaan terlengkap, banyak menghimpun manuskrip kuno. Salah sawiosna aya seratan dari abad pertama Hijriah tentang ceramah Rasulullah terpanjang. Jantan di Alexandria aya seratan ceramah Rasulullah paling lami. Kusim kuring di aos tingawitan salam dugi kaberes, ternyata mung 8 menit 18 detik. Jantan ceramah Rasulullah mah paling lami teh 8 menit. Matak upami abdi ayeuna ceramah langkung ti 8 menit eta teh bid'ah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, mudah-mudahan kempelan urang sadaya ieu sing kalebet naon anu disabdakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Imam Muslim. Saur Rasul, inna lillahi teh heula wa inna ilaihi rajiun. Da biasana cenah tas inna lillahi teh wa inna ilaihi heula. Eta mah sapertos dirorompok aya nu pupus. DKM nu biasa ngumumkeun teh aya wagelang. Naiklah pangintenan aya warga nu inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa grogi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Parantos mulih ka rahmatullahi wabarakatuh. Da biasana tas warahmatullahi teh wabarakatuh. Saur Rasulullah, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyarah. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI, malaikat tukang ungkad ingkih, yang kerjanya mencari majelis-majelis zikir, majelis-majelis ilmu. Di mana ada majelis zikir, di mana ada majelis ilmu, malaikat itu hinggap di tengah-tengah mereka memohonkan ampunan kepada Allah agar dosa orang yang berada di majelis itu diampuni sebelum bubar. Janten ayeuna malaikat teh nuju ngaduakeun urang sadayana, mudah-mudahan dosa-dosa urang sadaya dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala.
Aya sahabat anu interupsi, ya Rasul punten aya kasus naon ieu aya hiji jalmi hadir di pangaosan tapi sanes ngaos naon atuh ngadon kulem tak ari nu kitu didoakeun ku malaikat. Saur Rasulullah yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet daun ke. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur ketika pengajian. Ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Hadirin rahimakumullah, cenas hayya we seserian ngaji teh. Peperihun di imah bingung tagihan Bang Emok. Aku di dia seri. Kita hari ini sedang melakukan taklim pengajian. Di samping itu kita juga memperingati hari lahir Nahdlatul Ulama yang ke-96. Sekaligus alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah warga Nahdlatul Ulama Kecamatan Jamanis tos ngagaduhan gedung milik urang sadayana. Urang syukuran sinaran harlah Nahdlatul. Nah urang cek heula welah ibu-ibu muslimat dagara tol. Hari lahir NU dinten naon tanggal sabaraha bulan naon tahun sabaraha. Cung anu leres dipasihan hadiah ku Pak Usman. Sok lah ngacung. Aya anu 36 aya anu ngajawabna teh paling islami. Wallahu a'lam bissawab. Eta mah paling tawakal. Tapi aya deui nu leuwih parah tuh di emper masjid ka tempo. Hari NU lahirna tahun sabaraha tanggal sabaraha da kalah ngahareos ka gijireunana. Antep tong dijawab. Da engke ge kumanehanana dibeja. Dalam anggaran dasar Nahdlatul Ulama, hari lahir Nahdlatul Ulama mengikuti tahun Masehi Hijriyah. Mengikuti tahun Hijriyah, yaitu hari Kamis Legi tanggal 16 Rajab 1344 Hijriyah. Jadi tanggal 16 Rajab 1344 Hijriyah bertepatan dengan tanggal 31 Januari 1920. Badai dicatat mangga atau nanti saya kirim materinya ke MWC, nanti di share di MWC, di share di ranting-ranting ya. Nah, materinya telah saya bikin sesimpel mungkin, nanti di share. Pami HP nanti Android biasa di print, di fotokopi. Pami tegadu artos kange motokopi, fotokokod tulis. Hari lahir Nahdlatul Ulama nih, kita memperingati hari lahir Nahdlatul Ulama. Kita napak tilas dulu bagaimana perjalanan Nahdlatul Ulama sesingkat-singkatnya lah. Ibu bapak sok sanaos Nahdlatul Ulama resmi berdiri tahun 1820 genep, tapi para ulama pesantren di Nusantara telah melakukan berbagai ikhtiar, melakukan berbagai usaha dalam mengikat perjuangannya, mendirikan organisasi, mendirikan lembaga sebelum NU berdiri. Tercatat 10 tahun sebelum Nahdlatul Ulama berdiri, yakni tahun 1916 1816, para kiai pesantren yang dimotori oleh Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah atas restu Kiai Haji Hashim Asy'ari
mendirikan satu lembaga kajian namanya Nahdlatul Wathon. Nahdhah itu kebangkitan, waton itu tanah air. Jadi nami organisasi nana teh Nahdlatul Wathon, kebangkitan tanah air. Saya baca dalam beberapa literatur, jantan Nahdlatul Wathon teh mirip seperti lembaga pendidikan, pusat pendidikan, Pusdiklat, pusat pendidikan dan latihan, di mana pesertanya itu adalah santri-santri dewasa dari pesantren sekitar Surabaya. Dikintun, digodok, dibimbing, dibina tentang nasionalisme ala pesantren kirang langkung sekitar 3 bulan. Dinyanyikan nah bahwa Basbullah ngadamel lirik, ngadamel yel-yel, ngadamel lagu kange ngabangkitkeun nasionalisme kalangan pesantren nu tadi dilagukan tentang Subhanul Wathon. Yalal waton, yalal waton, yalal waton, hubul waton. Tos cekap-cekap teh ngara repot cekap. Contoh wungkul ieu mah. Cekap. Hubul waton minal iman, cinta tanah air bagian daripada iman. Hubul waton ngangeto ulah ngangedod. Pami ngangedod mah jadi hubul wadon. Beda eta teh artina. Imah hubul waton, mencintai tanah air. Ada kemarin yang bertanya, hubul waton minal iman itu tidak ada dalilnya. Mencintai tanah air teu aya dalilna, teu aya contohna ti Rasulullah. Eueuh ti dituna. Da aya nama usume eueuh ti dituna, padahal lain eueuh ti dituna eta teh can kadaritu. Can kadaritu. Kemarin saya dikirim meme oleh salah satu pengurus MUI. Meme teh gambar ulah make K. Meme beredar cenah ciri-ciri masjid sunnah. Dina gambar eta disebatkeun cenah masjid sunnah teh hiji eueuh tasbih. Ari di zaman masjid sok aya tasbihan. Tak eta mah meureun masjid bid'ah. Da cek si eta masjid sunnah mah teu aya tasbihan. Tadi saeuna Al Mukarrom kirang kumaha bijaksanana sepuh NU mah ulah ngabidahkeun batur, komo deui ngapirkeun batur, masalah perbedaan pendapat mah biasa. Leres teh Bu? Boro-boro beda pendapat, beda pendapatan ge biasa. Santai we atuh. Tapi kalau mereka sudah mulai menyalahkan, ketika mereka sudah menuduh yang bukan-bukan terhadap apa yang kita yakini, maknya cicing garas deh. Musuh jangan dicari, ada musuh jangan. Mereka menantang kita. Masjid cenah anu aya tasbihan eta teh masjid bid'ah. Da tasbih teh lain ti Rasulullah, tasbih mah ti Hindu Buddha. Peda sok nonton film Shaolin bernya. Marake tasbih oh berarti tasbih ti Hindu Buddha. Padahal hadis-hadis tentang tasbih itu banyak sekali. Dikumpulkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya Al-Minhah fi Shibhah. Di sana dikumpulkan banyak sekali hadis-hadis sahih tentang tasbih pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atuh terseneng ngange tasbih makari ulah, seneng galeh, terseneng tekenging. Aya nama beda saeutik besok simpulin sok kadang ngemut hoream salares nama kita berbicara. Kebetulan saya di Aswaja Center untuk menanggapi hal-hal seperti itulah geus batur mah geus nyaritakeun kumaha hijrah ka planet Mars, kumaha wisata ka bulan. Ari urang masih kene ngomongkeun sunah jeung bid'ah. Tapi da ari diantep bisi ngalunyak gitu kan. Tuman aya nama sagala di hotelan
ngusap wajah tos netepan osok ngusap pamente. Nah cenah eta teh eueuh ti dituna padahal hadisna hasan. Hadis tentang ngusap pamente saatos netepan teh diriwayatkeun ku Imam At-Tabrani dan juga Imam Al-Haitsami dari sahabat Anas bin Malik. Saur Sayyidina Anas bin Malik saatos Rasulullah salam kapalih kenca anjeunna nyepeng ubun-ubuna kadang langsung ngusap pamenteuna sambil ngadoa bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahumma dhhib anniyal hammawal aya ti dituna nu teu aya ti ditu nama ibu nu teu dicontohan ku Rasulullah mah bu ngusap beungeut batur tos salat ta eta kade ulah. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi ta eta mah ulah ari ngusap pamente jalira mah nu mawi titip ka ibu-ibu apa yang kita terima dari guru kita, apa yang kita terima dari pondok, apa yang kita terima dari madrasah diniyah cepeng cenah cek batur mah eueuh ti dituna bohong can kadaritu cenah eueuh dalilna bohong can apaleun dalilna kitu we. Nah jadi hubul waton minal iman cenah aya dalilna kan tenang. Misalkan satu saja yang ingin saya sampaikan di dalam tafsir At-Tabari karya Al-Imam Ibnu Jarir At-Tabari salah sawios kitab tafsir paling sepuh diuningakeun wangkid Rasulullah hijrah ka Madinah di tengah jalan Rasul liren heula di Zuhfah. Zuhfah itu satu daerah pami dina Fathul Mu'in mah salah sawios mikot makani pami bade ihram Zuhfah. Rasul istirahat heula di Zuhfah teu sengaja Rasulullah ningali jalan mulih ka Mekah diteuteuk ku Rasulullah teh jalan ka Mekah teu karaos cai socakna ngalemereh. Saur Rasulullah sungguh engkau adalah sebaik-baiknya tempat yang aku cintai. Andai masyarakatmu tidak mengusirku, tak akan pernah aku meninggalkan engkau wahai Mekah tercinta. Kita Rasul nyintai Mekah. Telami sumping malaikat Jibril nyanak wahyu surat Al-Qasas ayat 85. Surat naon? Ayat innalladzi faradha 'alaikal Qur'an laradduka ila ma'ad. Sungguh Allah yang telah mewajibkanmu menjalankan hukum-hukum Al-Quran akan segera mengembalikanmu ke Mekah. Ulah alik manah wahai Muhammad, Allah bakal nguihkeun anjeun ka Mekah. Jung. Singkat cerita Rasul ngalajengkeun perjalananana sumping ka Madinah. Dan ibu tahu ketika Nabi datang ke Madinah, di Madinah sedang diberlakukan PPKM level 3. Menuju musim wabah, menuju musim pandemi di Madinah teh. Seueur para sahabat anu demam tinggi, termasuk Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Bilal, demam tinggi. Ngeluh, ya Rasulullah tuh hijrah teh ulah ka Madinah atuh kaja manis cenah. Lajeng saur Rasulullah nih hadisnya riwayat Imam Bukhari, catat riwayat Imam Bukhari. Saur Rasulullah, Allahumma habib ilainal Madinah kahubbina Makkah au asyad. Ya Allah, anugerahkan kepada kami rasa cinta terhadap Madinah melebihi kecintaan kami terhadap Mekah. Tuh Rasulullah sampai ngadoa hoyong mencintai tanah. Ibu cinta ke Indonesia? Nah belah dia mah melempem. Bu cinta ke Indonesia? Oh sok ngadoakeun Indonesia? Tong bohong. Ibu cinta ke Indonesia? Nya cinta. Osok ngadoakeun Indonesia? Nyatara. Tak eta mah sapertos suami ibu sadinten 30 kali nyebatkeun I love you ka ibu. Sadinten 30 kali nyebat I love you, I love you. Tapi teu pernah nganapakahan. Kinten-kinten ibu percaya moal kunaon teu percanten
mungsa ukur waos teu aya buktos. Tah urang mencintai Indonesia kedah aya buktosna. Salah sawiosna dicontohan ku Nabiullah Ibrahim alaihi salam dina surah Al-Baqarah ayat 126. Surat naon? Ayat wa idz qala Ibrahim rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Ya Allah, jadikan negeri ini negeri yang aman dan limpahkan kepada penduduknya rizki dari tumbuh-tumbuhan. Jadi kalau kita mencintai Indonesia, contoh bukti yang paling real adalah doakan Indo. Jadi saat terus netepan ya Allah, mudah-mudahan Indonesia tetap aman, nyaman, sejahtera. Kenapa? Karena keamanan teh awis ibu. Laras teh. Sok syariatna ku negara urang aman, urang tiasa pangaosan sapertos kieu. Laras teh Bu. Cobi pami negara na teu aman, kinten-kinten tiasa urang pangaosan kieu. Tahun 2019 awal di PBNU ada seminar internasional. Salah satu pematerinya adalah Syekh Adnan Al-Afyuni, Mufti Syuriah, penulis kitab Al-Alaqah Bainad Din wal Watan. Surah anjeunana pamisur bahasa urang teh mah, bersyukurlah kalian bahai saudaraku bangsa Indonesia karena kalian hidup di negara yang aman sehingga kalian bebas mengamalkan ajaran agama tanpa was-was. Kami ini di Syuriah yang sudah 8 tahun perang saudara, keamanan entah harus di mana kami temukan. Boro-boro rek pangaosan kieu komo peresmian gedung NU bade Jumatan wae sieun. Karena banyak kejadian ketika kaum muslimin khidmat ibadah Jumat, tiba-tiba roket ISIS meledak di masjid itu. Jadi di Suriah mah ibu, kulantaran negara teu aman rek Jumatan wae sieun. Di Indonesia bakatku aman keur Jumatan ge tiasa kulem. Alhamdulillah. Nu mawi doakeun supados Indonesia. Oke. Kadua, neme 2 tahun Nahdlatul Wathon berdiri, cabangna tos aya 30. Da kitu upami para kiai nu nyontoan, masyarakat mah pasti ngadukung. Nu mawi namina ge Nahdlatul, henteu Nahdlatul Muslimin, Pak. Laras teh? Tapi kebangkitan para ulama, henteu kebangkitan kaum muslimin. Kenapa? Umat mah kumaha ulamana? Ulamanya bangkit, umat akan bangkit. Ulamanya moyoyod, umatna ngagojod. Nu mawi nu penting mah ulamanya dulu. Ketika ulamanya bergerak, maka jamaahnya, alumninya, santrinya, muhibinnya akan mengikuti. Katawis neme 2 tahun Nahdlatul Wathon berdiri, tos ayat 30 cabang. Jadi wangkin harita mah kan can usum bos, bantuan operasional sekolah, can usum BOP pasantren, can usum dana aspirasi, can aya bus prima jasa di hari tamu tahun 18. Akhirnya Kiai Wahab Hasbuloh puter otak, bagaimana kalau kita mendirikan badan usaha, mendirikan lembaga ekonomi yang akan membiayai Nahdlatul Wathon ini. Soan ka Kiai Hasyim Asy'ari pangarsa kumaha da urang teh peryogi dana nu mawi di jamanisme cenah sok dilakukeun ku ibu-ibu muslimat. Ya dana, ya dana, ya dana dana gitu. Penting cenah dana teh. Ayeuna da cenah dana aspirasi can usum hibah eueuh. Wah pokoknya mah dari zaman penjajahan. Jadi putar otak bagaimana Kiai kalau kita mendirikan lembaga ekonomi, mendirikan koperasi. Singkat cerita, Kiai Hasyim Asy'ari menyetujui berdirinya badan usaha milik pesantren yang diberi nama Nahdlatul Tujjar.
kebangkitan para pedagang, kebangkitan para usahawan, kebangkitan para ekonom. Jadi nu arusaha, para miliarder, tukang usaha, tukang jagang, tukang naon ngariung ngadamel koperasi demi kemaslahatan agama, namina Nahdlatul Tujar. Yang menarik Ibu, pidato Kiai Hasyim Asy'ari ketika deklarasi atau peresmian Nahdlatul Tujar. Kata Kiai Hasyim Asy'ari, kenapa badan ekonomi, lembaga keuangan penting bagi para kiai, bagi kalangan pesantren? Ada 3 hal kata Mbah Hasyim. Yang pertama, banyaknya para kiai yang tajarrud, mengisolir diri tina dunia, teu usaha, padahal makomna muktasidin akan mutajaridin, pemidina hikam. Jadi makomna muktasibin kalah mutajaridin. Seep waktosna ku ngaos, seep waktosna ku ngajar santri, seep waktosna ku ngurus masyarakat, sehingga ekonomi pribadina terbengkalai. Dari hal itu mereka jatuh pada kemiskinan. Dari kemiskinan ini, kata Mbah Hasyim, banyak para kiai yang merendah-rendah dirinya, yang merendah-rendahkan dirinya di hadapan orang kaya yang bodoh atau pemimpin yang zalim hanya untuk mendapatkan bantuan. Kata Mbah Hasyim, gak suka saya itu seperti itu. Para kiai, para ulama harus bisa menjaga wibawanya, menjaga muru'ah, menjaga ilmu dari meminta-minta. Al-yaddul ulya khairum min yadis, kan Rasulullah gitu. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Numawi Kiai Hasyim penting lada. Lajeng Kiai Hasyim nyindir perkataan Al-Imam Abu Hasan Asyadili ya, dalam kitabnya Risalatul Amin. Abu Hasan Asyadili tengke gaduh murid salah sawiasna Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi gaduh murid Ibnu Athaillah, penulis hikam. Nah, jadi penulis hikam itu cucu murid dari Abu Hasan Asyadili. Abu Hasan Asyadili teh Ibu ulama besar, sufi agung, tapi kaya raya. Pembantu rumah tangga nawaen, pembantu di bumi na 25 orang. Mirip jika pembantu rumah tangga si Raffi Ahmad. Kamari dina insert selebritis geningannya. Senang pembantu bumi Raffi Ahmad teh 25 orang. Tak pembantu rumah tangga Abu Hasan Asyadili ge 25 orang. Acan tukang kebona, acan tukang ngajaga warungna, pembantu rumah tanggana 25 jalmi. Anjeunna teu acan wantun keluar kangge ceramah, kangge ngajar ilmu, kecuali angoan sinareng kendaraanana melebihi gubernur. Ditaros kum santrina, pangersa punten, pangersa teh punten ulama besar, sufi agung. Ari sanes macana sufi teh mariskin gitu kan. Saya ari pangersa madu mobil Pajero Sport gitu. Angwa sarung BHS. Kan salaki ibu mah BH tanpa S katanya. Jika nuhubud dunya jika nuhubud sok upami aya ajengan beunghar sok aya di komen du dunya ajengan teh sok gitunya. Saur Abu Hasan Asyadili nyarios kieu, hei libasi yakul, pakaianku bicara kepada masyarakat, ana ghani fala tarhamuni, saya ini kaya tak perlu kau kasihani. Harusnya begitu seorang tokoh agama, menjaga muru'ah ilmu dari meminta-minta. Abu Hasan telah mengatakan, libasi yakul ana ghani fala tarhamuni, saya ini kaya tak usah kalian kasihani. Kalau dikasih saya terima. Dan nu dosa teh hayang dibere lin laras teh lamun aya nu mere kira ku gelut jeung nu mere da teu lepat nampi mah nu lepat mah hoyong dibere. Sok dina ta'limul muta'alim kan salah sawios penyebab kepakiran teh aya emutan hoyong dibere ku batur. Sok dina ta'limul muta'alim laras toma hoyong dibere ku batur. Ari aya nu mere mah tamping
ngan asal ulah aya kahoyong di pasihan kuba tah ari urang masa balikna pami Abu Hasan As-Sadili malibasi yaqul ana ghani fala tarhamuni ta ayeuna masa balikna nu seueur teh libasi yaqul ana faqir farhamuni. Wahai masyarakat abdi teh kismin pasihan atuh. Makanya tadi malam saya menyampaikan hal ini di MWCNU Sariwangi. Hari ini saya sampaikan juga di sini, Nahdlatul Ulama harus mandiri secara ekonomi. Nahdlatul Ulama jangan mengemis-ngemis bantuan dari seseorang. Kita harus bisa mendanai diri kita sendiri. Hoyong beunghar. Tah hesena urang NU mah diajak pengajian orang NU mah gampang. Moal aya ormas Islam sa Indonesia Raya anu saperti giatna warga Nahdlatul Ulama pangaosan. Moal aya warga Nahdlatul Ulama semangat diajak ngaji ngan teu semangat diajak beunghar. Sok upami NU leuwih NU nanti teh jamanis ngayakeun koperasi badan usaha milik Nahdlatul Ulama di dinya aya modalna ti urang sadayana patungan kemudian dipeserkeun kana sembako kana naon di mana nu balananya warga NU khususna umumna warga masyarakat kauntunganna dikempelkeun untuk kas Nahdlatul Ulama kinten-kinten peryogi bantuan ti batur hoyong kitu. Nah aya Pak Usman bagianana lain bagian ngan duit bagian nyieun badan usaha ngan duit. Kita perlu agar kita tidak mengemis-ngemis dah sok khawatir gitu kan. Aya Sayyiduna Al-Mukarram sumping ka Pemda ngelek proposal biasana kiai teh ngelek kitab ieu ngelek proposal jeung dikalah curhat sok upami aya dewan aya bupati aya pejabat aya naon ngarobrolna teh kalah pika sedihieun Pak ieu teh cenah kobong barudak balocor WC raruji manawi nah ta eta teh ana fakir farhamuni. Kiai itu harus bisa mengatakan saya ini kaya tak perlu kalian kasihani. Kedahna nama Nahdlatul Ulama anu masihan ka batu. Ayeuna ieu warga Nahdlatul Ulama nu ribuan kieu ibu upami dikelola sumber dayana dikelola ku NU untuk kemajuan NU itu sendiri insya Allah mual ngantosan 5-10 tahun Nahdlatul Ulama bisa membiayai dirinya sendiri. Makanya tema muktamar kemarin ya di Lampung tentang kemandirian ekonomi. Kita itu bisa mandiri. Numawi alhamdulillah di PCNU Kabupaten Tasik telah berdiri BUMNU, badan usaha milik Nahdlatul Ulama. Samemeh engke ku Allah diamanahan ngurus BUMN, dicontohan heula, dicek heula, diuji heula bisa teu ngurus BUMNU. Lamun ngurus BUMNU wae teu becus, komo ngurus BUMN, Pak. Ini penting peningkatan sumber daya ekonomi. Mangalah di emutanku MWC sadayana bagaimana kita mengelola pembiayaan, bagaimana kita mengelola sumber daya yang dimiliki oleh Nahdlatul Ulama. Sumber dayanya luar biasa, memiliki jamaah terbanyak, memiliki pesantren terbanyak. Cobi pami jamaah eta, pami pesantren eta dikelola ku Nahdlatul Ulama, di manage segi ekonomina melalui badan usaha milik Nahdlatul Ulama. Kabayang Nahdlatul Ulama mandiri secara ekonomi. Sok geura ibu-ibu muslimat masuk aya daftarna sabaraha di zaman ini sabaraha jalmi aya 1000 canaknya ari patayat sabariji salit pokona mah urang hitung-hitung aya kinten-kinten sajamanis warga NU 3000 aya. Cobi upami setiap dinten 100 rupiah we sok aya koin NU geningannya sadinten 100 sabulan teh berarti 3000 kali 3000 8 juta sabulan kali setahun 100 juta. Kinten-kinten upami MWC gaduh artos 100 juta setahun cekap moal
kangge kegiatan santunan yatim piatu, santunan janda-janda tua. Janda tua nu disantuni mah kade. Ari janda muda mah modus eta mah. Cenah urang teh kudu mengusahakan agar pahala berlipat janda. Berlipat ganda, berlipat janda. Sok lah emutan ku ahli ekonomi. Kenapa? Sebelum Nahdlatul Ulama berdiri, Nahdlatul Tujar dulu didirikan oleh para kiai. 8 tahun sebelum Nahdlatul Ulama berdiri, para kiai bikin Nahdlatul Tujar dulu, kemandirian ekonomi dulu. Kenapa? Maqamadin illa bil mal. Agama tidak akan tegak tanpa dukungan moral, tanpa dukungan harta benda. Sok ngadamal gedung MWC ieu bisa ku istighosah hungkul. Cekap ngadoa berjamaah jadi gedung, cekap ku istihoroh sumping semen, kudu aya usaha. Tadi disinggung tentang kasab, upami hoyong ngakel kudu ak, upami hoyong mayor kudu daek mayar. Di urang mah hayang untung bari, hayang mayor mung, hayang ngakel mung ngakal. Matak saur sepuh kapungkur sing rajin pepelakan ngarah pepelak-lakan teu lapar. Cobi di kalah di musyawarahkeun peryogi kangge naon studi banding di MWC Lewisari sudah ada BUMNU ya. BUMNU salah satu programnya itu adalah tentang kemandirian pesantren. Jadi pesantren nanti santrinya punya kartu digital santri. Jadi sepuh teh nitipkeun teh kana kartu eta di top up baik di ATM, di Indomaret, di Alfamart atau di bank ngintunan ka santri teh teu artosna. Da bisi ical teh ya leres teh. Disimpen dina kartu eta engke tiasa dianggo bayaran per bulan, dianggo jajan ka kantin. Nah, kantina tos disiapkeun barcode sanes kantena. Keuntungan kangge NU ti mana? NU kalau jamaahnya banyak kemudian bisa langsung menjadi retail prinsipal, langsung nyanak di pabrik ngicana langkung mirah ka pasantren, pasantren ngical ka santrina standar, berarti batina langkung ageng jang pasantren. Sok pasantren NU di Kabupaten Tasik sabaraha ratus, santrina sabaraha ribu. Ari anu nyuplai kantin NU, nah anu naon nyuplai gas sange dapur umum pasantrena untungna jang NU sanes, bukan duka jang saha, duit urang kauntungan ku batur. Cobi upami kebutuhan pesantren NU di drop ku Nahdlatul Ulama, engke batina jang Nahdlatul Ulama ku Nahdlatul Ulama ditasorupkeun kangge kamajengan Nahdlatul Ulama, kangge beasiswa, kangge ngademel rumah sakit, kangge bea santri, kemudian kangge santunan dan sanes kantena, kangge pembangunan, kangge acara. Gampil nyarita mah. Sekarang sedang dirintis ya, jadi keuangan pesantren rapi ya, terdata, kantina terdata, tekedah balanya kantin dijajapan ku NU ku BUMNU ya. Sekarang sudah mulai. Tadi malam kita peresmian kartu digital santri ini, NU Mat ini dengan pondok pesantren Cilengan. Sudah ada beberapa pesantren yang gabung pesantren NU. Kenapa? Untuk kemajuan bersama. NU teh sumber daya alamna, sumber daya manusana seueur, sumber daya ekonomina seueur, tapi acak-acakan. Al haqqu bila nidham yaglibuhul batil bin nidham. Kebenaran yang tidak terorganisir akan dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Kudu baleunghar para kiai teh. Ye, para nabi, terang para nabi, para rasul teh sadayana ngagaduhan pacabakan, ngagaduhan kasab. Rasulullah dagang, Rasul Nabi Adam petani, Nabi Adam teh sok tinggal di dina sejarah. Ketika Nabi Adam lungsur di surga, ku Allah teh dibekelan bibit-bibit tanaman, Pak. Kemudian Nabi Idris tukang jahit, Nabi Daud tukang pandai besi, Nabi Zakaria anu ngurus
Ibuna Nabi Isa Siti Maryam. Nabi Zakaria itu pedagang kayu bakar, mun aya nama meureunna pengusaha perminyakan, gaduh pom bensin lain pom mini. Manya Nabi pom mini, pom bensin Nabi mah karaya. Tah eta teh dicontona lain ku umat Islam, tapi dicontona ku non muslim. Tingali tokoh-tokoh buatan superhero di Hollywood, di Amerika. Spiderman boga apa kasaban naon fotografer, Superman fotografer jeung wartawan, Batman pengusaha bisnis, kemudian Ultraman Ultraman. Nah si Ultraman teh kana teh gawena teh di angkatan udara. Jadi superhero di batur mah ngabogaan pakasaban. Sok superhero di Indonesia Wiro Sableng leuleumpangan we. Si buta dari gua tuh lelempangan tepuguh gawe atuh muka panti-panti pijat cek aing mah. Hoyong beunghar. Nah melempem hoyong beunghar. Usaha. Atuh da cenah Rasul lek sanes anu beunghar mah engke teh saur Rasulullah asup surgana teh 500 tahun leuwih akhir daripada anu miskin. Jadi nu miskin teh asup surgana langkung ti payun daripada nu beunghar, bedana 500 tahun. Lain berarti eta teh ngamuliakeun ngamotivasi sangkan miskin. Atuh da kabayang nu miskin mah naon cekeunana, naon hisabeunana. Nu miskin mah tanah teh boga, jabatan teh gablek. Jadi pasti hisab ku Allah teh meureun eueuh deui. Beres asup. Ari nu beunghar mah tak sabanana ti mana, distasorupkeunana ka mana, hartana miliaran, pantes lami oge. Ya. Ieu Rasulullah teh beunghar, Ibu. Jangan dikira Rasulullah itu kere. Sok mas kawin Rasulullah ka Siti Khadijah sabaraha? 20 ekor onta terbaik. Pami harga ayeuna 1 ekor unta terbaik 50 juta kali 20 miliar mas kawin Rasulullah ka Siti Khadijah. Cik pamuda 25 tahun mere mas kawin 1 miliar. Kira-kira pamuda kerek, pamuda beunghar? Da beunghar Rasulullah teh. Kadua, mas kawin Rasulullah kasadaya istrina kecuali Khadijah 500 dirham dikalikan ya hampir 1 miliaran. Ka istri-istri Nabi Nusanes jadiin seperangkat alat sholat Rasulullah mah. Ya. Ibu ditaros hoyong gaduh minantu nu beunghar nu miskin, nu kasep nu goreng, bukan gitu. Maning nu beunghar bari kasep atawa nu goreng bari miskin? Rasulullah teh beunghar cenah eta Rasulullah mah kantos ngadanyel patuanganna ku batu saking miskina. Cik maca hadis teh sing bener. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, para sahabat hijrah ke Madinah, tidak satu pun harta benda yang mereka bawa. Sok hijrah ke Madinah anu di naon di arah diincer ku musyrikin Quraisy, maknya domba 1000 dibawa. Nyalamatkeun diri na pantes sumping ka Madinah teu gaduhna naon. Da memang kakayaanna dikantunkeun di Mekah. Tak eta teh nuju awal tahun-tahun pertama Rasulullah di Madinah sempat lapar diganjel patuanganna ku batu. Tapi tahun kedua hijrah, tahun kedua Nabi di Madinah terjadi perang Badar, umat Islam menang. Seluruh ghanimah masyarakat Quraisy jadi milik kaum muslimin dan Rasulullah mendapatkan 20% bagian tina ghanimah eta. Dihitung ku Al-Imam Dr. Abdul Fattah As-Samman dalam kitabnya Amwalun Nabi, harta kekayaan Nabi, dikalkulasikan sekitar 20 miliar tina perang Badar hungkul. Cik 20 miliar alit ageung. Tos ningali artos 20 miliar sarua. Ta 20 miliar teh lamun dikana kurupukeun pinuh masjid teh. Kitu we perbandingan. Rasul teh beunghar 10 sahabat
ya Rasulullah itu dicarioskeun sakali kurban Rasulullah tidak kurang dari 100 unta. Sok pangbeungharna di Tasik saha? Bosna Pak Usman. Aros ka Pak Usman. Pernah teu bos Pak Usman kurbana 100 onta, 100 sapi we satahun. Pernah teu? Moal, Pak. Rasulullah mah sakali kurbana 100 onta. Kira-kira jalmi nu kurban 100 onta, jalmi beunghar jalmi miskin. Berarti Rasul teh beunghar miskin. Sok sanaos Rasul beunghar tapi Rasul mah teu kadedemes ka dunia, tetap hidup bersahaja, sederhana, teu mumpang-mumpung. Eta bedana nanti. Para sahabat baleunghar ibu, 10 sahabat yang dijamin oleh Allah masuk surga, 1/5-nya adalah miliarder. Cek saha nu beunghar hese ka surga, tina 10 sahabat nu dijamin ku Allah lebet surga, 5-na miliarder. Pertama Abdurrahman bin Auf. Ya, saya baca di dalam Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari, harta kekayaan Abdurrahman bin Auf ketika wafat dihitung ku Syekh Wahbah Zuhaili sekitar 6 triliun, Pak. Mendiru duitkeun ayeuna. Sok 6 triliun. Abu Rizal Bakri wayangan 4 triliun. Ieu 6 triliun. Kemudian ada Utsman bin Affan. Harta kekayaan beliau ketika wafat itu sekitar 4,2 triliun. Kemudian ada Sa'ad bin Abi Waqqas, harta kekayaannya hampir 920 miliar kalau diuangkan sekarang itu. Kemudian ada Tolhah, Abdullah bin Zubair, ya banyaklah nu balaleunghar teh. Ini motivasi ka urang sing beunghar da ari tos beunghar mah ngabantu kanu butuh, tatalang kanu susah gampang. Laras teh nu miskin ge bisa ibadah ngan seuri we wungkul. Tapi anu beunghar mah aya madrasah diniyah anu katawisna tos rada awon kodok renovasi tah duitna. Masjid kuleuheu jiga kieu ieu teh kurang ngecat ieu teh. Golosor tah jang ngecet makan raos. Maning miskin maning beunghar. NU hoyong miskin hoyong beunghar. Usaha. Ieu mah usaha teh tina proposal we. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini hadisnya sahih. Mencari kayu untuk dijual demi mendapatkan rezeki yang halal itu lebih baik, lebih dihormati di dalam Islam daripada mengemis meminta-minta bantuan. Sok, ya, langkung saya kena icalan 1000-2000 untuk menjaga diri kita dari meminta-minta. Bahkan kata Nabi, orang yang ketika di dunia sering meminta-minta, nanti ketika di akhirat akan datang dengan wajah tak berdaging. Tengkorak ke unggul, berarti tukang pepenta baheula. Sok mandiri lah, mandiri. Kita bisa mengelola keuangan kita sendiri. Muslimat, ya muslimat segera patungan ngadamal koperasi ngan ulah waka simpan pinjam. Dan biasana lamun ngadamal koperasi simpan pinjam, marinjam teh nyimpan-nyimpan. Tungtung nate berkembang beak we. Lain berkembang biak tapi berkembang beak. Sok peserkeun kana sembako di peseran ku urang sadaya da kange urang sadaya insyaallah. Nih Nahdlatul Tujar, kemandirian ekonomi Nahdlatul Ulama perlu ditingkatkan. Kemudian pada waktu yang sama tahun 1918 8 menit deui wios Bu. Ayeuna mah lohorna jam 12 langkung 2. Nah, ayeuna jam 12 jam 12 kirang 8 menit. 8 menit deui nya Bu. Da sok aya nu protes. Adan cenah salat. Pugu biasa salatna jam 1. Eta mah modus yang ngegiru beres. Pada tahun yang sama Kiai Wahab Hasbullah melebarkan sayapnya. Tidak cukup merasa dengan mendirikan badan usaha, tapi melebarkan sayap bekerja sama dengan organisasi pergerakan nasional pertama, Budi Utomo. Jadi kerjasama dengan para cendekiawan, bekerja sama jeung para gegeden di Budi Utomo,
anu lulus sekolah Belanda, anu lulusan ITB, lulusan naon palalinter kerjasama ngadamel hiji organ taktis namina taswirul afkar. Jadi para kiai gabung diskusi kerjasama sinarang para cendekiawan. Para kiai belajar manajemen ekonomi, belajar tentang politik, belajar tentang negosiasi, belajar tentang sistem perbankan dan yang lain-lain. Para cendekiawan di Bodi Utomo belajar tentang bag-bagan agama di para kiai alumni Nahdlatul Wathon. Klop maksudnya Nahdlatul Ulama jangan hanya berdiam diri seorang diri, tapi lebarkan kerjasama dengan organisasi lain, yang penting saling menguntungkan. Numawi kan dina surat Al-Quraisy ini luar biasa, kiat sukses bisnis tertuang di dalam surat Al-Quraisy. Li'ila fi Quraisyin ila fihim rihlatasyita iwasoi. Dua ayat ini. Hiji upami hoyong bisnis sae Quraisy. Quraisy itu satu suku yang terkenal dermawan, terkenal tepat janji, terkenal ngamuliakeun tamu. Quraisy. Jadi citra nasae kabilah Quraisy di Jazirah Arab terkenal dengan kabilah yang paling baik. Harga diri citra nasae. Pembisnis yang baik harus menjaga kepercayaan orang lain. Numawi Rasulullah terkenal dengan Al-Amin, yang terpercaya. Tidak ada yang kecewa ketika bekerja sama dengan Rasulullah. Hiji Quraisy. Kedua ilaf. Ilaf itu kebiasaan, habitual, kudu dibiasakan. Moal langsung pas bisnis, pas benghar, tapi aya proses pembelajaran. Laras teh. Nukatilu rihlah. Rihlah itu pergi keluar, networking cek barudak teh mah. Jalin kerjasama, jalin link dengan siapa? Misalkan BUMN, BUMNU bekerja sama dengan Unilever dalam pengadaan barang, bekerja sama dengan Indofood, bekerja sama dengan fundraising yang lainnya dalam pengembangan ekonomi. Rihlah syita iwasaib, musim dingin dan musim panas, ini adalah peta keadaan. Iya mah keur usum panas kalah dagang bajigur. Cek syariat payu moal. Lamun panas berarti dagang lamun keur hujan ngariringcik dagang bajigur. Rihlatas syita iwasoib. Lamun musim panas kasyam, lamun musim dingin amanah. Masyarakat Korea seperti itu. Ayeuna ekonomi global arahna petana sedang mengarah kepada digitalisasi. Emani artos nu aya dina kartu moal aya receh cekap klik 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 sapertos di tol, klik sapertos bade balanya di minimarket, punya member punya klik di top up. Ayeuna teh bisnis teh nuju ngarah karena digitalisasi. Makanya BUMNU, Badan Usaha Milik NU di Tasikmalaya, mengarahkan kepada keuangan digital. Kenapa? Karena arah peta ekonomi global, arah ekonomi dunia mengarah pada digitalisasi. Kita harus hadir di sana, mengikuti perkembangan. Enak pun kita mau warga NU teh. Enak Bu? Yuk kurang dukung ku sadayana ke MWC ngariung kumaha masalah ekonomi. Di mana cenah modalna aya Lazisnu, lembaga amil zakat, infak dan sedekah milik Nahdlatul Ulama, aya koin NU. Ye, tina kotak amal teh lain saalit. 2 bulan yang lalu kepolisian membongkar jaringan teroris. Salah satunya pengurus MUI. Ya. Ternyata mereka didanai dari kotak amal 28 miliar per tahun. Kotak amal anu dipakai membiayai teroris. Simkuring yakin nu ngeusianana lolobana warga NU. Aya dina kotak amal 10 juta ngageblug. Pasti receh. Nu boga receh saha? Warga NU. Kenapa tidak kita kelola untuk kemajuan kita? Mata koin NU yuk gerakeun deui kangge urang sadayana.
engke tina koin NU berkumpul dana, kemudian kita pakai untuk modal usaha, untuk kebersamaan. Bade ngadukung koin NU, tos garaduh koin NU teu berjalan. Cobilah, saya itu sudah 3 tahun lebih ngisi bulanan di salah satu MWC di Brebes. Dari koin MWC, dari koin NU paling kecil per bulan itu 20 juta. Sabulan 20 juta eta teh pangsalitna MWC. Cenah gampang nyarita mah mun urang damelan ku sadayana, urang kerja sama ibu nu kerja, abdi nu sama. Kan kerja sama. Urang sawareh ewang, ibu sawareh, abdi ewang. Di NU aya LPNU, Lembaga Perekonomian NU, sing aya gawena lembaga perekonomian NU, tapi can pernah mikiran kumaha jang ke ekonomi warga NU. Tuk cing cek batur teh mah dibentuk cicing jang naon dibentuk lamun gawe namawi ieu kusadayana diharlah Nahdlatul Ulama anu ka 86 tos saatna warga NU berbenah diri, tos saatna warga NU untuk membuat dirinya, membuat organisasinya mandiri. Para nabi teh gaduh pakasaban, para nabi teh beunghar, para sahabat ge seueur nu beunghar, ulah sieun beung kudu sieun mah urang teu bermanfaat. Sieun mah kudu teu bermanfaat. Justru lamun beunghar bakal langkung masihan manfaat. Sakitu nu tiasa kapihatur nemet Nahdlatul Tujar dan Taswirul Afkar. Belum masuk pada materi tentang Nahdlatul Ulama. Ini baru sejarah sebelum Nahdlatul Ulama berdiri. Sakitu nu tiasa kapihatur hapunten anu kasuhun tina sanes kanten kalapatan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Kiai yang telah menyampaikan tausiahnya. Selanjutnya pembacaan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Ketua MUI Kecamatan Jamanis yang terhormat Bapak Kiai Haji Dr. Naswawan Mufti Ridwan. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala habibina wa syafi'ina wa maulana sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna dha'ifun faqawwina wa inna zalilun fa'izana wa inna faqirun farzukna waqfina bihalalika an haramik wa agnina bifadlika amman siwa tahassanna bidil izzati wal jabarut wa tasamna bi rabbil mulki wal malakut wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut isrif anna hadal waba isrif anna hadal waba isrif anna hadal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beriring dengan pembacaan doa selesai sudah.